والسلام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kemudian kita bersiap. Banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bersiami ari ieu kita bade martelakeun puasa. Yajibu wajib naon saum Ramadan. Puasa bulan Ramadan. Biakmali sya'bana kalawan sampurnana bulan sya'ban salasina tegesna 30 auru yatul hilali atanapi ningalina hilal wasubuti ru'yatihi sarang tetep ningalina hilal biadlin kalawan jalmi anu adil wapi kaulin sarang dina hiji kaul adlani ari ayat 2 ari ayat 28 adlani hartosna 2 jalmi anu adil wasyartul wahidi sarang syaratna anu saurang sifatul uduli eta sifatna adil bil asohi numutkeun kaul asoh la abdin henteu ningalina abid wamro'atin sareng istri waida sunnah jeung di mana-mana puasa urang sararea bi adlin kalawan ningalina jalmi anu adil walam naro sareng teu ningali urang sararea al hilala kana hilal ba'da salasina dina sabada 30 aptorna tahuka urang sararea bil aswai numutkeun kaos sohe wa in kana sareng lamun bukti naon asama ulangit mus hayatan eta anu lenglang wa idaro ajeng di mana-mana ningali si jalma bi baladin di hiji negara lazima tawazib naun hukmuhu hukumna itu balad al balad al qoribi kana negara anu deket dunal baidi te negara anu jauh pil asohi numutkan kawasohi wa masa patul baidi sarang ari perjalanan anu jauh masa patul kosri etate perjalanan kosor wakila sarang dicarioskeun bikhtilafil matali'i kalawan beda-bedana ningali qultu ngucap kuring hada ari ieu teh asahu eta leuwih sahih wallahu a'lam wa idza lam yujib jeung di mana-mana teu ngawajibkeun puasa alal baladil akhir ka balad anu sejen pasapir maka kudu puasa si jalma ilaihi ka itu baladil akhir min baladir ru'yati ti negara ningali al asahu mangkari numutkeun kaos sohe annahu eta saesuna musafir yuapi eta ngakuran hum ka itu si musafir hum ka itu ru'yah fi saumi dina puasa akhiran dina poe tungtung akhiraman dina poe tungtung najalmi saparo anu lumaku itu si man musafir min baladil akhori dina negara anu sejen ila baladi ru'yati nepikakan lembur ru'yah ida mangka lebaran si jalma ma'ahum sartana itu ru'yah wa qodo sarang qodo si jalma yauman kana poe wa manjeng jalmi asbaha anu jadi isuk-isuk itu siman mu'idan etanu lebaran pasarot tului berjalan naun sapi natuhu kapal laut na itu siman ila baladatin ba'idatin kana lembur anu jauh ahluha ari ahlina itu ruyah siamun etate puasa pal asahu mangkari numutkan kaosohe anahu etasayasna siman
Yamsaku eta teh imsak itu siman baqiyatal yaumi dina sasesana poe. Pasun ari ieu teh hiji pasal. An niatu ari niat syartun eta syarat li saumi pikeun puasa. Wa yushtaratu sareng disaratkeun li pardihi pikeun parduna saum naon at-tabyitu metingkeun niat. Wasohihu sarang ari numutkeun kaos soheh annahu eta saesna kalakuan sarang tingkah la yushtarotu eta teu disaratkeun naon annisful akhiri satengah anu akhir minal laili tina wengi wa annahu sarang saesna kalakuan sarang tingkah la yaburu eta teu madarat naon al aklu tuang wal jima'u sarang jima ba'da hadina sabadana itu saum wa annahu sareng saesna kalakuan sareng tingkah la yajibu eta teu wajib naon at-tajdidu nanyar-nanyar niat ida nama di mana-mana sare si jalma summa tanabaha tulu nyaring si jalma wa yasihu sareng sah naon annaqlu sunat biniatin kalawan niat qobla zawali dina samemeh lingsir panon poe wa kada jeung eta nyake itu disah ba'dahu dina sabada jawal wa fi qaulin sareng dina hiji kaul wa sahihu sareng ari numutkeun kaul sahih ishtiratu husuli syarti saumi eta narima syaratna hasilna syarat puasa min awalina hari tina mimitina beurang wa yajibu sareng wajib naon atayinu nangtukeun saum pil pardi dina puasa pardu wa kamaluhu sareng ari sampurnana itu niat saum di pardin dina pardu ayanuya etayan nyanyatan si jama saum magodin kana puasa poe isuk an ada ipar di Ramadan tina ngalakonan puasa pardura Ramadan hadis sanati dina ieu taun lillahi taala karena Allah taala. Jadi tiasa dibaca Ramadona, tiasa dibaca Ramadoni. Wapil adai sarang etep dina ada wal pardiati kana kaparduan wal ido pati sarang nyarandekeun ilallahi taala ka Allah taala al khilafu ali perbedaan al madkuru anu dicarioskeun pi salati dina salat wa sahihu sarang ari nu kanu kao sahih annahu eta saesna kalakuan sarang tingkah la yushtaratu eta teu disaratkeun naon ta yinu sunati nangtukeun sunat walau nawa jeung lamunia si jama lailata salasina dina poean 30 min syaban dina bulan syaban saumagodin kana puasa god puasa isukan an ramadoni tina bulan ramadon ingkana lamun bukti si jama minutina itu ramadon pak ingkana lamun bukti itu godin minhu tina Ramadan pakana mangka bukti itu godin minhu itu tina Ramadan lam yakota tumi baitu saum anhu tina itu Ramadan illa ida takoda kajaba dimana-mana nekadkan si jalma kaunahu kana bukti na itu godin minhu tina itu Ramadan bikauliman kalawan ucapan jalmi yasiku anu kapercaya itu siman ayah suku anu percaya bika itu siman min abdin ti abid awim roatin atawa istri awsibyanin atawa budak letik rusyadain anu pinter kabeh rusyadain jamakan anu palalinter kabeh walau nawa jeng lamun temah niat si jama salailata salasina dina poyan 30 min ramadona tina bulan ramadon sauma godin kana puasa isuk ingkana lamun bukti itu godin min ramadona tina bulan ramadon aja tah nyukupkan itu saumu kasih jalma ingkana lamun bukti itu godin minutina ramadon walau wishta bahasan lamun saliru si jama siyama syahrin soma tah puasa si jama syahron dinasabulan bil istihadi kalawan istihad pain wafako maka lamun ngakuran saum makana perkara ba'da ramadoni dinasabada ramadon aza tah nyukupkan itu saumu kasih man wahwa bari itu saum teh kodoun eta kodo alal asohi numutkan kawasohi. Palau nakoso makalamun kurang itu saum. Wakana sarang bukti naon Ramadanun Ramadan. Taman etate anu sampurna. Lazima tamistu kasih jama naon yaum akhor. Puasa anu sejen. Walau wala to sarang lamun kasalahan si jama. Bitakdimi kalawan mihulaan saum. Wadroka jeng manggian si jama Ramadan akala bulan Ramadan. Lazima tamistu kasih jama naon saum. Muhu puasa nasi jama. Wa illa jeung lamun teh itu adroka pal jadi du mangka ari numutkeun kaul jadi wujubul qodai eta wajib qodo walau taw walau nawat salamun niat saha al haidu jalmi anu keur head sauma godin kana puasa godin
Koblan kito idami hadina samemeh pegat getina itu haid suman koto atuli pegat itu dam lailan dina waktu wengi sohatah sah itu saum suma intama tululamun sampurna lahapikan haid bilail dina waktu peting naon aksarul haidi pangsurna haid wakada sarhetanya gitu di kodrul adati ari ukuran adat kebiasaan bil asohi numutkan kawasohi. Paslon ari iya teji pasal syaratus saumi ari syaratna puasa. Al imsaku eta nyengker anil jima'i tina jima' wal istiqo'atu sarang ngahaja utah wasohihu sarang ari numutkan kawasohi annahu eta sayesuna si jama' lau tayakona lamun yakin naun annahu sayesuna kalakuan sarang tingkah lam yarji eta teh tebalik naun syaun hiji perkara ila jawabihi kana jarobeteng nasi jama' batola maka batal itu saum wa inggola bajeng lamun ngalindiu ka si jama' naun alqai'u utah pala basa mangka teu naon-naon wa kada sareng eta nya kitu deui ulawi taala alamun teh mah narik si jama na nu khamatan kana ruhak walap duha walapado jeung ngutahkeun si jama ka nu khamah bil asohi numutkeun kaosohe waluna zalat atuh lamun turun min dimagihi tina otakna si jama wa hasola sareng hasil itu nu khamah pi hadidohiri ina batas anu dohir minal pami ina pam tina cangkem tina sumut palyakto tuluy megatkeun si jamaah kana itu nu khamah min majroha tina tempat berjalana itu nu khamah walima ja karena sana karena ngaburakeun sareng karena ngaburakeun si jamaah kana khamah pain taroka maka lamun ninggalkeun si jamaah kana khamah mal kudrati sartana mampu pawa salatul tepi itu nu khamah al jawaba kana jero beuteung aftara tah buka tah batal itu saum aftara tah ngabatalkeun itu taroka bil aswahi numutkeun kaol soheh wa an usulil aini sareng tina tepina barang ilama kana perkara yusama anu dingaranan itu mah jawaban kalawan jawab nendiangan wakila sang cariuskeun yustarotu disaratkeun mahada sarta usul naun ayyakuna yan bukti pihi dina itu jawab naun kuatun kuat tahayala anu ngarobah algoda ata kana kadaharan awi dawai atawa kana ubar pa'alayal wajah ini maka misti kana dua jalan batinu dimagi ari jerona otak wal batni jeng beteng wal amai jeng pejit wal masanati muktirin jeung kapotongna cai ki anu ngabatalkeun bil isti'ati kalawan liang irung awil akli atawa tuang awil hak hiknati atawa disuntiknya awil usuli atawa tapi min jaifatin tina jero min jaifatin tina bagian anu jero au makmumatin atawa munmun wana wima jeng saumpamana itu jaipa jeng makmumah jadi suntik emang terbatal kajabah diimpus mah itu mah aya segernya aya matak nyegerkeun mesti batak-batak watak tiru jeng kecelakan tiba tinil kuduni dina jerona cepil wal ihlilu jeng liang cai kiih muktirun anu matak ngabatalkeun pil asoi numutkeun kao soheh wasyartul wasili jeng ari syaratna tepi kaunu eta buktina jawab min manfadin tina liang min manfad yang liang tumerus maptuhin anu dibuka pala yaduru maka temadarat naon usulu dini tepina minyak bita syarubil masami kalawan nyerepna pori-pori wal iktihali sarang make sifat wa in wajada soksana jan manggian si jama tok mahu kana rasana iktihal bihalki kalawan genggerong nasi jalma wa kaunuhu jeng buktina itu
wa kaunuhu sareng buktina wasil bi qasdin kalawan di haja palawa salah mangkalamun asub jawabahu kana liang nasi jama naun dubabun laleur au baudatun atawa ramatuk au gubaru tariki atawa kekebu di jalan au gurbalatun dakiki atawa kekebu tipung lam yutir tah tengah batalkan saum walayak turu jeng tebatar saum bibal roiki kalawan nolen ciduna si jalma min makdanihi tina pejitna si jalma walau khoroja makalamun kaluar itu roek anil pamit tina cangkem sumaroda tulinga balikin si jalma hu kana itu roek wabtala ajeng nerei si jalma hu kana roek au bala atawa base wabala jeng au bala atawa ngabasehan itu si jalma hiton kana benang biroiki kalawan ciduna si jalma waroda jeng ngabalikin si jalma hu kana itu roek ila pamhi kana cangkemna si jalma wa alaihi jeng eta tetap kana itu hiton rutubatun ari aya base tanpa silu anu pisah itu rutubah wa tala ajeng nele jeng nerei si jalma roi kau kana ciduna si jalma makhlutan barina anu campur bigoiri kalawan lianti itu khaiton au mutanajisan atau anu katana kanajisan aptoro tah batal itu saum walau jama'a jeng lamun ngumpulkan si jalma roi kau kana ciduna si jalma batal atului nalan si jamau kana roek lam yutir tah tengah batalkan itu saum tenang naunnya itu mah lumayan il aswai numutkan kau sohe walau sabako jeng lamun kapilahan naun maul mad madoti cai kekemu wal istin syaku sarang yang sedek cai kana iruf ila jawabihi kana ling liangana si jama pal madhabu mangka ari numutkan madhab anna wetasesna jama in balago lamun ngabangatkan si jama abtorotah ngabatalkan itu saum waila jeng lamun te in balago pala mangkan te abtoro walau bakia sarang lamun nyesa naon to'amun kadaharan baina asnanihi diantara untuna si jama pajarotulik berjalan bihis sartana itu to'am naon roiku ciduna si jama lam yuktir tah tengah batalkan itu to'am in aja jalamun apa si jama antamizihi tina ngabedakan to'am wa majihi sarang ngabur kena itu to'am walau ujira jeng lamun dipaksa si jalma mokrahan kalawan dipaksa lam yuktir tah teng abatalkan itu saum wain akroha jeng lamu wain ugria jeng lamun dipaksa si jalma atau akala saing yang adahar si jalma torot abatalkan itu ikroh bil adahari numutkin kau dohir kutu ngucap puring walau ujiro jeng lamun diburuhan si jama mukrihan barina anu dipaksa lam yuktir tah tengah batalkan som walau akroha jeng lamun jama walau ugraha jeng lamun dipaksa si jama hatta akala saing adar si jama abtoro tah ngabatalkan itu ikro bil adari numutkan kau so adohir al adharu ay numutkeun ka dohir la yabtulu te batal itu aklu wallahu alam wa in akala jeung lamun dahar si jalma nasian barina anu poho lam yubtir ta teu ngabatalkeun itu aklu ila ayak suro kajabayen seueur itu aklu fil asahi numutkeun ka sahih qultu ngucap urang al asahu ari numutkeun ka sahih mala yabtulu eta teu batal itu aklu wallahu alam wal jimahu sarang ari jima kal akli eta sapertos kentuang alal madhab numutkeun kal madhab wa anil istimna'i sarang tina ngalap suka payab duruma kang ngabatalkeun bi kalawan itu istimna wa kada jeung eta nya kitu di hurujul mani ari kaluarna cai mani bilamsin kalawan nyabak wa qublatin sarang nyium wa mudojaatin sarang mudojaah bekepan mudojaah teh la fikrun la fikrun bilamsin wa qublatin wa mudujatin la fikrin te mikir wa nadrin sarang ningali bisyahwatin kalawan syahwat wa tukrahu jeng dimakruhkeun naun al qublatun nyium
liman pikeun jalmi harokat anu ngarobahkeun itu kublah syahwatahu kana syahwatna si jalma. Wal ula jeung anu leuwih utama mah li goiri pikeun yeuh teh jalma tarkuha eta ninggalkeun itu kublah. Kutu ngucap kuring yari tutarku kublah karohatu tahrim eta makruh tahrim wabil asohi wallahu a'lam walayab turu jim tebatal itu puasa bil pasti kalawan dipatik biala getih dipatik teh wal hajamati jim diserot getih wal ihtiatu jim ari ati-ati ala yakula etayin ulah ngadahar sijal ulah dahar sijama akhirana hari dina tungtung puting ila biyakinin kajaba kalawan yakin waya hilu jeng halal itu aklu bil istihadi kalawan istihad bil asohi waya juju sarang wenang idal dona dimana-mana nyangka si jama bako alaili karena tetap nawengi kutu ngucap kuring kada tanya kitu dari lau syaka lamun mamang si jama wallahu alam walau akala jeng lamun tuang si jama bi istihadin kalawan istihad awalan dinamimitina wahiran jeng akhirna wabana jeng pertela naon algolatu kasalahan istihad batola tah batal naon saumuhu puasana si jalma bila donin kalawan tanpa sangkaan walam yabin jeng tepertela naon al-halu tingkah sohata saitu saum in wako alam untumiba itu istihad di awalhi dinamimitina itu si jalma wabatola sarang batal itu istihad di akhiri dina akhirna si jama walau tola asarang lamun tema kaluar naon al fajr fajar wabi pamihi sarang dina cangkem nasi jama pala podo naon to amun katuangan pala podo tuluy mutahkeun si jama hukana toam sohata sah naon saumu puasana si jama wakaza sarang etanya kitu di soha laukana lamun bukti si jama mujami aneta nujima panazaatul nyabu si jama pil halina waktu harita pain maka salamu cicing si jama batolatah batal itu saum. Pasrun arya teji pasal patolata bata itu saumna si jama. Pasrun arya teji pasal syartu saumi ari syaratna puasa al islamu eta islam wal aklu sarang gaduh akal wan nikau sarang suci anil haidi tina haid wan nipasi sarang nipas jami anna hari dina sakabeh siang walaya duru sarang temadarat naon anna musare al mustagriku anu meyakin itu naom ala suahi numutkin kaol sohe ngalamun sare na tisuk nemi ka maghrib mah lain sare ibadah puasa eta mah nya tama sare latihan maot eta mah cenah sare na nu puasa teh ibadah ngalamun tisuk ti ka maghrib mah lain ibadah atuh pan urang tinggal salatnya nah paling latihan maot teh nu kitu. Wal ada haru jeung ari numutkeun kao dohir anal ikma'a eta saesna sakalor laya dulu eta temadarat itu igma ila ida apa kok di mana mana cager itu igma lah dotan dina waktu anu sakeudeung minna harin tina beurang walaya si ujung tesanaon somul idi puasa id wakada jeng etanya kitu di atas riku ari tasrek pitul jadi di nyumutkan kaul jadi walaya ilu sarang tehala naon atatau gawe sunat yau masyaki dina poyan mang-mang bila sababin kalawan tanpa sabab falau soma makalamun puasa si jalmahu karena itu yau musyak lam yasit atau sah itu saum na si jalmah pil aswe numutkan kawasohe walau jempikan si jalmah ma naon saumu puasa na itu yau musyak anil kodo itina kodo wan nadri jen nadar biasa itu. Wakada jeng etanya kitu di lawa pako lamun malebahan naon adat tu tatawi adat puasa sunat nasi jama wahwa bari aritu si jama teyaw musalasina eta poyan tilu puluh min syaban nadina bulan syaban ini tahadat salamun tema nyarita sahan nasu manusia biru'yati kalawan ningalina hilal au syahida atawa nyaksi biha kalawan ru'yan sahasi bianun budak letik au abidun atawa abid au biskotun atawa jami anu pasek walai sajim te'aya naon itbaku guaymi tutup na mega bisyakin kalawan mang-mang wayasiru wayusanu jeng disunatkin naon tahjilul fitri ngaburu-buru buka ala tamarin tepan kana korma wa ila jeng lamun teu aya tamar pamain mangkaku
nginum cai tawar watakhiru sahuri sareng ngahirkeun sahur wa majeng perkara lam yako anu teu tumiba pisakin dina mangmang wal yasun jeung kudu ngariksa si jalma lisanahu keur puasa teh kudu ngariksa kana lisana si jalma anil kidbi tina ngabohong wal ghibati sareng ngupat wa nafsihi jeung dirina si jalma anis syahawati dina pirang-pirang syahwat wa yustahabu sareng disunatkeun naon ayat tasila yen adu si jalma anil jinabati tina junub qoblal fajr dina samemeh fajar wa yatari jajing yen ngariksa si jalma anil hujamati tina diselot geti wal qoblati jeung nyium wadau kita ami jeung saan kada aran wal alaki jeung ngaheungheum ngaheungheum wa yaqula jeung yen ngucap si jama ing da fitri dina nalika bukana si jama Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu ya Allah puasa abdi wa ala rizqika jeung kana rizqi Gusti aftar tubuh kabi wayak surah jeng yang ngelebakan si jalma at sodakota kana sodako watila wat al-qur'ani jeng kana maca al-qur'an di ramadona dina bulan ramadon wayak taki pasang yang itikam si jalma di masjid la siaman terutama bil asri awahiri dina 10 anu akhir minhu tina itu ramadon waslun ariyat eji pasal syartu wujub bisaumi ramadon ari syarat wajib puasa ramadon al-aklu eta akal berakal wal bulugu jeng balik wa ito kotohu jeng kuatna itu saum wa yuk maru jeng diparenta bi kalawan saum sa sobiyu budak letik lisabin karena tujuh ida atoko dimana-mana mampu itu si sobi wa yuk bahu jeng dimenangkan naon tarpuhu ningga kena itu saum bil maridi bikin anu gering ida wajada dimana-mana manggian si marid bi kalawan itu saum dororon karena madaras sadidan anu banget walil musa musafir jeung pikeun anu musafir saparon kalawan lumaku towilan anu jauh mubahan anu dimenangkeun walau asbaha jeung lamun isuk-isuk si jalma so iman eta puasa pamarodo tuluy gering si jalma aktoro anu mata kabukakeun itu marok aktoro tabuka we si jalma wain saparon jeung lamun leumpang si jalma pala maka teu meunang itu aktoro walau asbahasan lamun isuk-isuk sal musafiru jalma anu musafir wal maridu jeung anu gering so imaini eta anu puasa duna duanana suma aroda tuli ngarepkeun si jalma al fitro kana buka jajata menang itu fitru walau akoma maka lamun mukim si musafir wasyafa sareng cager itu wasyafa jeung cager itu si maridna berarti haruma taharam naon al fitru buka cenah ala sahihi wa ida aftara jeung di mana-mana buka sal musafir musafir wal marid jeung nu gering qodia anu ngodoan itu si musafir jeung marid wa kada jeung tanya kitu di al haidu ari nu haid wal muftiru jeung jalma anu ngabatalkeun puasa bila udrin kalawan tanpa aya udur anu anu bobo ugahkeun digeureun bisa anu aya bobonya ugahkeun wa tarikun niati sareng ninggalkeun niat wa yajibu sareng wajib naon qada uma ngodoan perkara patah anu lepot itu ma bil igmahi kalawan sakaror waridatu sareng murtad waduna kuping teu kubur al asyanu bangsa asal wa subah jeung budak leutik wa junun jeung nu gelo wa ida balago jeung di mana-mana tepi itu subah budak leutik dina hari kalawan perang so iman barina puasa wajabata wajib naon itmamuhu nyampurnakan saum bila kodoin kalawan tanpa kodok walau balago jeng lamun tema balik si sobak si subak si budak letik pidina itu nahar muftiran barina nung abatakan awa apako atawa cager itu si marid awa aslama atawa asuk islam si kafir pala kodok maka tu wajib kodok itu mafil asin dinasana walaya zamu jeng temisun kaitunu kabeh naon imsak penyengker bakiata nahari dinasa sesana berang bil asina asana waya zamu jeng misti itu imsak langka jama tak ada anu ngaliwat batas itu man bil fitri kalawan buka au nasiat tawa posi man aniata kaniat la musafir lain musafir wa maridon jeng
anu gering zala anu leungit naon udruma udurna itu musafir jeung marid badal fitri nasabada buka walau zala jeung lamun leungit udur qabla ayakula dina samemeyan barang dahar itu si musafir jeung marid walam yan wi jeung can nganyatan musafir jeung marid layla dina waktu penting pakada maka tanya kitu di film madhab numutkeun madhab wal adhar jeung ari numutkeun ka dahir ana wastasna imsak ya zama eta mesti itu imsak man kajama akala anu tuang itu iman yauma syakir dina poean mamang sumasa batal itu tetulu tetep naon nubuk dina yaum min ramadona eta tina bulan ramadon imsakun min ramadona eta tina tetep tina bulan ramadon imsakun ari nyangkar baqiyat al yaumi dina sesana poe min hawasi ramadon tina katina katangtuana ramadon bihla pinadri kalawan beda jeung nadar wal qodo ijeng qodo wasun ari eta hiji pasalman ari sajal mafata anu lepot tu ka manaun syai'un hiji perkara min ramadona tina bulan ramadon pamata tuli maos iman qobla imkanil qodo dina sameme kongangna qodo wala tadaruka tuluy teu nyusul lahu pikeun man wala isma sareng teu dosa wa in mata jeung lamun maos iman bada tamakuni dina sabada konggang lam yasum ta teu puasa anu disiman sahawaliuhu wali na siman pil jadi numutkeun kau jadi mah baliah rujuk bae tanggal luar keun wae siman teh ngintir ka ti dina tirkahna mait likul yaumin pikeun setiap poe muda to amin kana samur kadaharan wa kada jeung eta nya kitu di anadur ai nadar wal kiparat sareng kiparat kutu ngucap kuring alqadimu ari kalqadimah huna di dieu mah ada haru eta leuwih dohir wal waliyu sareng ari wali teh kullu qaribin eta setiap anu jama anu deukeut alal mutari numutkeun ka mutar walau sama sareng lamun puasa sahaj nabiun anu deungeun-deungeun bi idnil wali kalawan idin wali sahata saitu saum la mustaqilan bari teu anu nyorangan bil asahi numutkeun ka sohe walau mata jeung lamun mau si jama wa alaihi sareng eta tetep kasih jama salatun ari salat awi itikafun atawa itikaf lam yap atemida mas jama salat temida mas salat anu ti mayit wala pediata jeung teu wajib fidyah bil itikaf dina itikaf qaulun ari hiji kaul wallahu a'lam wal adharu jeung ari umutkeun kaul dohir mah wujubul muddi eta wajibna mud alaman ka jama aftara anu buka itu siman lil kibri karena kolot. Emang kau kodiman teh wa amal hamilu jeung aranapon ari anu reuneuh wal murdiu sareng anu nyusuan pain aptorota maka lamun buka si hamil jeung si murdi haupan karena sieun ala nafsi makana dirina si hamil jeung si murdi wajibata wajib naon al qada'u qada' bila fidyatin kalawan tanpa fidyah lamun sieun ka diri jeung nyusuan aw alal waladi atawa ka budak lazimah tamisti maka itu hamil jeung jeung si murdi naon al fidyatu fidyah alam sieun ka budak hukum mah wajib fidyah bil adhar wal asau jeung ari nebetkeun wal asru jeung ari asal anna wa tasasna kalakuan jeung tingkah yul aku eta disarwakeun bil murdi kalawan nyusuan saman jalma aftara anu buka itu siman lin qadim musyarrafin karena lin qadi musyarrafin karena nyalametkeun si jalma ka anu deukeut ala halakin kana rusak lal muhtadi lain karena ngaliwat batas bibitri ramadan kalawan puas kalawan buka dina bulan ramadan bigori jimain kalawan tanpa jima wa man jeung jalma aqra anu ngairkeun man qada ramadan kana bulan qadana ramadan maimkani sarta kongangna qada hatta dakhala sehingga asup na ramadan akhir ramadan anu sejen la jima tamis tu kasih jama ma al qada sarta qada likul yaumin pikeun setiap poe naon mudun samud wal asru sareng ari nu jadi asal tu tak tikraruhu eta teh bulak balikna itu mud bitakaruris sinina kalawan bulak balikna pirang-pirang tahun jadi anu berlipat ganda mah mudna puasa nama anger we lamun kodona sapoe nya sapoe kodoan wong mudna mah beda gitu lamun kok lamun kedul teh ya teu ngodoan-ngodoan wae wa annahu jeung saya sunah man lau akhro lamun ngahirkeun si man al qodo akana qodo maingkani sarta kongangna itu qodo pamata tuluy maos si man akhroja tangaluarkeun itu si man mintir kati tina tindakana itu si man likul yaumi pikeun setiap poe muda non mudani dua mud mudun tegasna samun lil pawati pikeun lepot wa mudun jeung samut teh mah litahiri bongan saha pikeun karena ngahirkeun wa musarraful fidyati jeung ari tempat masrahkeuna fidyah al fuqara'u bikeun ka pirang-pirang jalma fakir wal masakinu jeung masakini pirang-pirang miskin walau jeung kaeta wali
mikwali sorpu amdadin ari minasorupkeun atawa masrah kena pirang-pirang mud ilasasin ka seseorang wahidin anu sahiji biasa wae. Wajin suhajeng ari jinisna itu wajin suha sarang ari jinisna fidyah jinsul fitrati eta jenis zakat fitrah. Pasrun ari eta hiji pasat ajib wajib naon al-kifaratu kifarat bibsadi saumi yaumin kalawan ngaruksak puasa poe min ramadona tina bulan ramadon bijimain kalawan jima asima asima anu dosa si jama bi kalawan sabab jima bisa babi saumi kalawan sabab puasa pala kiparota maka tewajib kiparat ala nasin kajama anu poho wala mubsidin jeng te anu ngarusak berimu ramadon salianti bulan ramadon au bi gueri jimain atawa kalawan tanpa jima wala musafiri jeung wala musafira jeung teu kajama anu lumaku jamaah anu ngajima itu jama biniat ditarusi kalawan nyeut kalawan niat nyeun kamurahan wa kada jeung eta nya kitu deui bigeuriha kalawan niat lian itu tarahus fil asli numutkeun asal wala alama jeung teu kajama dona anu nyangka man alaila kana peuting babana tuluy pertela itu don naharon dina waktu berang wala alama jeung teu wajib kajama jamaah anu jima itu siman badal akli dina sabada akal dina sabada tuang nasian barina anu poho wadona jeung nyangka siman anu konsen siman aptora etang ngabatalkeun itu siman be kalawan itu sabab itu aklu baik kana sok sanajan bukti al aslu ari nu jadi asate butlanu saumihi eta teh batal puasana siman wala manjeung teu kajama zana anu zina itu siman nasian anu barina anu poho wala musafir jeung teu anu mulumaku aptora anu ngabatalkeun musafir bizina kalawan zina karosan barina anu gawe kamurahan wal kiparatu sareng ari kiparat nama wajib mayal kiparat nama ala zauji eta ka salaki anu tina itu zauz wa fi kaulin jeung dina ji kauma antu zauz teh wa anha jeung ti zauja wa fi kaulin jeung dina ji kaurima alaih ka itu zauja naon kiparatun ukhra kiparat anu sejen wa ta zamu jeung misti itu kiparat man kajama imparoda anu mencil itu siman biru yatil ilali kalawan ningali na hilal wajah ma'ajung jima siman biyaumi dina poyan siman wamanjung saja ma'jama anu jima itu siman biyaumi ini dina dua poy lazimah tamis tiuka siman naon kiparotani dua kiparat wahudu susapari jeng ari anyar datang lalu maku bada jima idina sabada jima layas kutu etate ngaragrakan itu sapar al kiparota kana kiparat wakada jeng etanya kitu di almaradu ari gering alal madhabi numutkan kal madhab wajibu sarang majib maha sartana itu kiparat naon kodo yaumil ibsadi ngoduan poyan ruksak ala suy numutkan kau suai waya jeng ari itu kiparat ikro kebatin eta tengah merdekakan abid mu'minatin anu mu'min pailam yajid makalah muntemangian si jama pasia musyaro ini taheta puasa dua bulan mutatabi aini anu tului tului dua nana pailam yastati makalah muntemangu si jama pait amusitina taheta mereka daran kagena puluh naunana miskina miskina kalau aja jama makalah mun apa siman ali jami tina sakabena is na korot tak tetap itu kiparat pindi mati dina tanggung jawabna siman pil adarin mutkin kau dahil paida kodaro maka dimana-mana kawasa si jama ala khuslatin karena itu perkara kiparat palaha palaha tului midrawe si jama ha karena itu khuslah wal asa ujung ari numutkin kau sohemah anna lahu etas saya sunak menangka si jama al udulu ari pindah anisaw karena jima wana ujung saya sunak kalakuan jeng tingkah laya juju etas temunang lil fakir pikeun ka fakir naon sorpu kiparotihi mikeun kiparatna itu si fakir ila ialihi ka keluargana itu si fakir babu saumi tatawui ar ieu baba de martelakeun puasa sunat sok harudang sanes sare yusanu di sunatkeun naon saumul isnaini puasa poe Senin wal khamisu sareng puasa Kamis wa Arafatu sareng puasa Arafah wa Asyura jeung puasa Asyura nyata bulan Muharram wa Tasu'a sareng puasa Tasu'a itu geus sami bulan Muharram wa ayyamil baidi jeung pirang-pirang poean anu bodas wa sitatun sareng genep poe min Syawalin tina bulan Syawal
Watatabi'u hasil ari tuluy-tuluyna itu Syawal abdolu eta langkung utami. Wa yukrahu sareng dimakruhkeun naon ifradu jum'ati menceulkeun Jumat wa ifradu sabti jeung menceulkeun poe Sabtu puasa Sabtu. Puasa mudahri sareng ari puasa sataun ghairul baidi anu ghairul idi salian ti lebaran wa tasyriku jeung tasyrik makruhun eta anu dimakruhkeun liman pikeun jalma qofa anu sieun si jalma bihi kalawan itu saom dororon kana madarat au pautu hakin atawa lepot nahab wa mustahabun jeung eta anu disunatkeun li ghairihi pikeun lianti itu liman khofa wa man jeung jalma talbasu anu tumandang itu man bisa umita tauin kalawan puasa sunat au salati atawa salatna itu tatau palau maka pikeun si jalma qot uma ari megatkeunana itu saum tatau jeung salat wala qodo ajim teu wajib qodo wa man jeung jalma talbasu anu tumandang itu man bi qodoin kalawan qodo aroma taharam alika si jalma naon qot u megatkeun qodo ing kana lamun bukti itu qodo alal qori numutkeun pada ala qori netepan kana pada harita wahwa sarang aritu kodo alal faur saumuman eta puasana jama tahada anu ngaliwat tan itu siman bil fitri kalawan buka puasa wakaza jeng etanya kitu deh ilam yakun lamun tebukti itu kodo alal fauri namo notapan kana pada harita bil asoy numutkin kaosoy bi alam yakun kalawan yen tebukti si jama tahada eta tengaliwat batas si jama bil fitri kalawan buka kitabul itikafi ari iya kitab